Pemanasan direng-rengan kancanayaga nyuhunkeun bantosan supados kurang kali sepitan di pali dia. Anu nyanak kurang kali sepitan punten dialihkeun ka pali dia, kuda sareng Raja Wali tiasa geser. Biasa sahabat. Cocobiana lah mangapin ka dia. Rengse pamanasan direng-rengan kancanayaga urang kedah mipit amit ngalah bebeja, urang intunan heula ka para arwah karuhun urang sadaya. Wabil khusus karuhun kaungan maksad umumna karuhun sampureun lemur ieu. Sabadana ngintunan urang kapayunkeun lagu ulang tahun anu kalarasan ieu urang kali sepitan ulang tahun anu ka-4 taunna. Alikeunlah ka dieu urang kali sepitana supados afdol supados marna. Alikeunlah. Kang Ariel sambil berjalan urang kapayunkeun lah lagu Kidung Bubuka.
saya kira bubukang entunan ka para arwah korhun orang sadaya. Telia parantos siap boluna kurang kapayunkeun lagu ulang tahun kanggo murang kali sepitan. Mangga dipersiapkan boluna urang sangkatana dimedleikeun sareng tiup lilin. Ya. Atau siap? Mangabit atau siap boluna keluarga besar sadayana? Iya. Ayo mangidi mamaita urang kapayunkeun lagu ulang tahun kanggo murang kali sepitan.